Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala barakatuh ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa ummati ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wal maqalatu sadisata asyrata. Wal maqalatu sareng ari maqalah asadisata asyrata anu nomor ka-16. Amba'dil hukamai eta tetep katampi ti sebagian para orang-orang bijak. Naon anna sya'irul imani sayaktosna pirang-pirang ciri iman ay a'lamahu tegesna pirang-pirang cirina iman arba'atun eta opat minal a'mali nu tetep itu arba tina pirang-pirang amal. At-taqwa tegesna kahiji taqwa. Wa huwa sareng ari itu taqwa fit taati dina taat yurodu eta dimaksud bihiku itu takwa non al-ikhlasu ikhlas ngamurnikeun niat karena Allah. Wa fil maksiati sareng dina maksiat yurodu dimaksud atawa kieu wa sareng ari itu takwa fil maksiati dina maksiat yurodu eta dimaksud bihiku itu takwa naon atarku ningalkeun larangan Allah. Wal hadru jeung sieun. Wakila sareng dicarios takwa muhafadzatu adab syariati eta ngajaga kana adab-adab syariat, kana etika-etika menurut syariat. Wakila sareng dicarioskeun non huwa ari itu takwa al iktidau eta nuturkeun bin nabi ka kangjeng nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qaulan dina ucapan wa fi'lan sareng dina padamelan. Wal haya'u sareng kadua isin wa sareng ari haya isin era nau'ani eta aya dua warna dua jenis. Nafsaniyun tegesna kahiji era anu bangsa nafsani bangsa diri. Wahwa jeung ari itu haya nafsani alladzi eta haya eta era khalaqa parantos nyiptakeun hu tu alladzi saha Allahu Gusti Allah ta'ala mahalur Allah fin nufusi dina pirang-pirang jiwa kulliha tegesna sakabehna itu nufus. Kal hayai sapertikeun era mingkas pil aurati tina mukakeun aurat. Wal jima jeung sapertikeun jima bainan nasi di hareupeun manusia. Wa imaniyun sareng kadua haya anu bangsa imani nu timbul tina keimanan. Wahwa sareng ari itu takwa imani ayyamna eta yen nyegah saha al mukminu jalma mukmin min fi'lil ma'asi tina ngerjakeun kana pirang-pirang pamaksiatan khaufan karna sieun minallahi ta'ala ku Allah ta'ala. Wasyukru sareng katilu syukur ana eta muji alal muhsini ka jalma atawa zat anu mere kahadean bidzikri ihsanihi ku jalan nyarioskeun kana kasaeana itu muhsin. Fal abdu mangkari seorang hamba yashkuru eta bersyukur itu abdu Allah ka Gusti Allah. Ayuthani tegesna muji itu abdu alaihi ka Allah bidzikri ihsanihi ku nyarioskeun kana kasayaan Allah alladzi anu huwa ari itu alladzi ni'matun eta nikmat. Wasobru sareng kaopat sabar. Wahwa sareng ari itu sabar tarku syakwa eta ninggalkeun kana ngeluh min alamil balwa tina kanyerina cobaan
li ghairillahi ka salianti Allah. Berarti ari ngeluh atawa misalkan curhat ka Allah mah tiasa. Ta'ala mahlur Allah. Wayan bagi sareng peryogi lana kanggo urang sadaya naon annad wa yen ngadoa urang sadaya biduai tamimin ku doa kagungan sahabat Tamim ad-Dari anu bangsa dari Ibni Habibin anu jadi putra pamaget Habib alladzi anu alama parantos ngawurukan hu kana itu alladzi doa ya iyahu ka itu Tamim saha sayyiduna junjungan urang sadayana al-Hidru alaihi salam tegesna Nabi Hidir alaihi salam inda ruju'ihi dina nalika kembali na Tamim ad-Dari minal ardi sufla tina tanah anu handap bisa babi akhdil jinnu ka Tamim ad-Dari ilal madinati ka Madinah asyarifati anu mulia. Wawa sareng ari itu doa hadza eta ieu Allahumma qanni'na bima razaqtana waqsimna min haitsu nahaitana ilaih. Tegasna doa anu neme Allahumma nun Allah qanni' muga nyukupkeun Gusti ngonaahkeun Gusti na ka abdi sadaya bima ku perkara rozakta parantos ngarizkian Gusti na ka abdi sadaya waqsim sareng mugi ngaraksa Gusti na ka abdi sadaya min haitsu nahaita tina sakira-kira geus ngalarang Gusti na ka abdi sadaya wala tuhawijna jeung ulah ngabutuhkeun Gusti na ka abdi sadaya ila man ka jalma agnaita geus nyugihkeun Gusti hu ka itu siman anak ti abdi sadaya wahsyur sareng mugi ngumpulkeun Gusti na ka abdi sadaya fi zumrati ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam di golongan umatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wabika sihi jeung ku gelasna Kangjeng Nabi faski mangka mugi masihan eut Gusti na ka abdi sadaya wa min ma'asika jeung tina pirang-pirang pamaksiatan ka Gusti janib mugi ngajauhkeun Gusti na ka abdi sadaya wa taqwa jeung di atas takwa amit mugi ngamaotan Gusti na ka abdi sadaya walidzikri jeung karna zikir alhim mugi ngailhaman Gusti na ka abdi sadaya wa min warathati jannatin naimi jeung tina warisan keun Gusti na ka abdi sadaya wa as'id sareng mugi ngabagjakeun Gusti na ka abdi sadaya wala tusyki jeung mugi henteu nyilakakeun Gusti na ka abdi sadaya ya dzal jalali hedzat anu maha agung wal ikrami jeung mulia atawa ya dzal jalali hedzat anu ngagaduhan kamaha muliaan kamaha agungan wal ikrami jeung kamaha muliaan warwiya sareng parantos diriwayatkeun naon annahu tosna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala eta parantos ngadauh Kangjeng Nabi dirawatul imani arba'u hisolin ilaih kana hadis anu neme dirawatul imani ari puncakna iman panjina iman puncakna iman panjina iman arba'u hisolin eta opat pirang-pirang perkara as-sabru tegesna kahiji sabar lil hukmi kana hukum Allah war ridho sareng kadua ridho bil qadari kana papasti kana bagian Allah wal ikhlasu sareng katilu ikhlas litawakkuli karena berserah diri ke Allah wal istislamu sareng kaopat pasrah li robbi ka Allah ka pangeran. Rawa parantos ngariwayatkeun hukana itu hadis saha Abu Nu'aim radhiyallahu ta'ala an.
Wal maqalatu sareng ari maqalah asabiata asrota anu nomor ka-17 anin Nabi sallallahu alaihi wasallam eta tetep katampi ti Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Non annahu saektosna Kangjeng Nabi qala eta parantos ngadawuh Kangjeng Nabi ileh kana kaul anu neme. Al ummahatu ari pirang-pirang pokok induk, ayil usulu tegesna pirang-pirang pokok, arbaun eta aya opat minal asya'i nu tetep itu arba tina pirang-pirang perkara. Ummul adwiyati tegesna kahiji ari pokokna obatan, jam udawain ari adwiyah eta jama tina lafad dawa. Wawa jeung ari itu dawa ma eta perkara ieu dawa nyuprih berobat jalma bihi ku itu ma. Wa ummul adabi jeung ari pokokna pirang-pirang adab. Waya jeung ari itu adab ma'rifatu ma eta uninga terang kana perkara yah tarizu narima ka raksa si jalma bihi kusabab itu ma an jami'i anwa'il khoto'i tina sakabeh pirang-pirang warna kesalahan. Wa ummul ibadati jeung katilu ari pokokna pirang-pirang ibadah. Waya jeung ari itu ibadah fa'lul mukallafi eta pagaweana seorang mukallaf ala khilafi hawa nafsihi kana nyulayaan kahayang nafsuna itu mukallaf ta'ziman karena ngagungkeun li rabbihi ka pangerana itu mukallaf. Wa ummul amaniyu jeung kaopat ari pokokna pirang-pirang angan-angan jamu amniyatin ari amani eta jamana amaniyah. Wahya jeung ari itu amniyah takdiru husuli syai'in eta ngukur kana hasilna hiji perkara mumtaniin anu terlarang mungkin mumtaniin anu mustahil au mumkinin atawa anu mungkin bisa gitu upami nyandak tina hukum akal mah. Fa umul adwiyati mangka ari pokokna obat-obatan killatul eta nyaalitkeun kana tuang. Fa innal ihtimaa karna sayaktosna nyegah min aklima tina nuang kana perkara yadurru mantak ngabadaratkeun itu ma khairun eta anu sae minal khairun eta anu leuwih sae minal adwiyati tibatan obat-obatan likulli dain pikeun tiap-tiap panyakit. Wa ummul adabi jeung ari pokokna adab killatul kalami eta nyalitkeun kana cariosan. Faqathratul kalami mangka ari loba ngobrol tunfi eta mantak ngahilangkeun itu kathratul kalam al adaba kana adab kana etika. Wa ummul ibadati jeung ari pokokna pirang-pirang ibadah qillatu dzunubi eta saeutikna pirang-pirang dosa. Fadzunubu mangka ari pirang-pirang dosa tunfi eta mantak ngahilangkeun itu dzunub al ibadata kana ibadah allati anu hiya ari itu lati ta'zimullahi eta ngagungkeun ka Allah ta'ala maha luhur Allah. Wa ummul amani jeung anapun ari pokokna angan-angan atau cita-cita asobru eta sabar habsun nafsi eta nahan kana diri anil jazai tina karipuh pasobru mangka ari sobar amrun eta hiji perkara mina sobri nu tetep itu amr tina sobar. Ieu teh rada kirang kapaham ku abi mah duka ieu teh cetakanana lepat. Ari nu enakeun mah kieu pal habsu amrun minas sobri atawa pasobru amrun minal amani kitu tah.
Tapi kaya nu bade ngajelaskeun maksad pasobru amrun minas sobri mangga diserat dina kolom komentar. Wayu qalu sareng dicarioskeun naon bisobri tanalu ma turidu wa bitaqwa yalinu lakal hadid. Biso kusabab sabar tanalu bakal ngaraih anjeun ma kana perkara turidu ngamaksud anjeun kana ma. Wabit taqwa jeung kusabab takwa yalinu bakal jadi leuleus laka pikeun anjeun naon al hadidu besi. Wal maqalatu tsaminata asyrata qala alaihi salam arba'atu jawahiro wallahu a'lam bisawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Hadanallahu wa yakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.